Pun sapun kanu maha agung kanu kagungan kun payakun jelek gateng beral gumelar kawasana di langit pating karetit dudanya pating kulisik gumelar di alam di alam di alam lain di alam gitar lain di alam lahir bari muji syukur kanu agung kacapna alhamdulillah bari muji syukur kanu agung 1000 kali alhamdulillah oge raja dunga raja munah bari Allah dina rasa nurumasa dina hate anu wening dina iman dina Islam kitabna Al-Qur'anul Karim ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar turun di gunung Gumuruh kehujanan kumati nyamoyan di pamoyanan papanggih jeung urang dami anu keur bener ngarajah madep kadayeuh ka wangi sakitu rajah diaki mudah-mudahan diijabah ku Gusti anu maha suci amin amin ya rabbal alamin wilujeng sumping kasep pilih sebagai haturan hayu urang papa urang bagiakeun brung sing jakiru apa ais sejatine ngawai mencet ladang Halus malah walah enaswe araraya cenah cu keluarga besar panganten oba salah disebat perwira lawan manusia satria dan bangsa benteng bebek negara tiga patilah jiwa bahasani gagah kancan koro sewu satria andalanan tenang ludeng tering cunduk waktu nurahayu sampai mangsa mapak bangsa lugu pantai kadang kalbu sejang ambah rumah tangga lugu pantai kadang kalbu sejang ambah rumah tangga Wow, tepuk tangan untuk kedua mempelai dan semuanya, hore. Tepuk tangan
untuk mempelai wanita dan mempelai pria. Selamat datang. Alhamdulillah. Aya pantun Pak Ade, aya pantun ka Kadipaten ka Indramayu ka Kadipaten Meser Parya ka Kota Jogja. I love you panganten, mudah-mudahan mugia sing bagja. Ayah hiji deui ngan bisi teu apa jadi moal. Atos we Pade, atos. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk mempelai. Hore. Anu tepuk tanganku Aki didoakeun mudah-mudahan sing panjang yuswa, sing ageng rezekina. Anu teu tepuk tangan kumahanya. Sami wae ku Aki doakeun sadayana sing panjang yuswa, sing ageng rezekina, amin amin ya rabbal alamin. Oge nu sami hadir di dieu sing sehat lahir tumekaning batin, sing seueur jobna ya gos ulah aya omikron deui naon eta teh Aki mah. Aduh Aki ngarasa bagja Gusti panganten pamegat itu meni kasep lir dewa Rama ti kahyangan, panganten istri oge lir bidadari ti kahyangan, lir Rama Sinta. Aki ngarasa bagi, Aki merasa cemburu, Aki mah lagi sendiri di sini teh. Ih biasanya berdua, tapi Aki dah mawa ketang. Urang goroan gerak urang goroan si Nini, kek ti dieu ambeuk nama yo. Nini, di mana si Nini tanya? Bebeb, bebeb. Nini, Aki. Hayang balon nu ngimah ibar di luhur. Nu budak tuh. Aki, tibalik. Nini. Aki, daguan Aki kemana jalan itu? Rese selepet hayang ditabehan Aki. Daguan Aki. Alah. Ada satu permainan. Lagu aku udah lumping. Aduh ibu haja. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Aduh, jungkir si Aki si Nini. Wow. Karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai ngeri sekali. Itu kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping loncatan. Awas jangan dekat-dekat. Lihat permainan ini. Karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai ngeri sekali. Itu kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping loncat-loncatan. Wow. Iya asa apa? Sini nih tobat sini nih ujung-ujungnya emang saha eta Nini. Aduh Gusti Aki teh babaturan. Aya naon teh Ki? Mani banyak orang. Mani banyak orang pan urang teh teh. Rek mapag kasumbingan pengantin itu. Gusti mani kasep jenggelis gitu Nini jadi ingat zaman baheula ada laki. Aya saha wae Ki? Ieu teh ti keluarga besar pengantin. Aya Bapak Purkon bos teh cenah Nini. Oh gitu. Aduh mana teh atuh Bapak Purkon teh? Lah mana pengantin pamaget? Alhamdulillah urang di Banondarian teh anehnya. Tuh salah serupan Aki. Banondari anu namina Bapak Purkon, Bapak Haji Purkon anu mana teh Aki hoyong tepang. Ya, panasaran.
Bapak Purkon Bosti, keluarga pengantin istri Ramana, Aki hoyong tebak sakenapan. Itu Ai. waktu yang hilang, kasih kesebut Sepanjang